Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepangkeun wasta pun Liviana Lutfi di kelas 12 IPA hiji. Ngadegna sim kuring di dieu bade mintonkeun salah sahiji monolog Sunda anu judulna Ngeunteung karya Teddy Muhtadin. Wilujeng seni. Ih, mending geus pun cengis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta anu tara bisa dibobodo teh carawat. Meni beureum kieu encap kitu. Ah, sieun peuring. Antep we. Asa ngagokan deui. Tapi ke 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 ke. Asa jadi nyari keun ah urang ingkeun nepi ka asakna. Jiga cinta kuring nu ayeuna keur mimiti ngacamba kaluar ti kulumudna ngudag cahaya nu sumorot ti soca anjeunna. Akang, muah. Eh, nya bener jadi panyari geuning kana beungeut kuring anu cek batur mah ngalaka ilmu. Saur bapak mah irung sareng halis kuring teh nyeples pisan pangampung sareng kening mamah. Ari dago ngalaka enin nini kuring. Naon deui mirip mamah teh nya? Oh nya, biwir jeung buku jiga kembar cenah kuring jeung mamah teh. Oh nya. Tah, palebah awak jigana ngalaka bapa. Malah lebah leumpang mah cekih pisan pada-pada ngagarablay. Saur Mang Omen mah kuring teh fotokopianna bapa. Ari bapa nya ti saha deui ari lain fotokopian ti bapana deui mah nya ti aki kuring. Cenah eta oge da kuring mah teu kungsi pendak. Anjeunna kabuji ngantunkeun. Mugi ditampi iman Islamna. Diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Euleuh euleuh, eta saha nu kaluar tina kalangkang beungeut kuring? Walah, beuki ngalobaan. Amuy. Oh, kaharti ayeuna mah. Nya, dina diri kuring teh aya mama, aya bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya bao, aya karuhun. Nya, aya walungan cinta anu ngembat panjang, panjang pisan. Ngaliwatan abad-abad kahirupan. Eta walungan cinta teh ngocor ti Rama Adam jeung Ibu Hawa. Terus ka karuhun, ka nini aki, ka indung bapa, terus ngamuara dina diri kuring. Nya, nya, muhun. Insya Allah, cinta aranjeun anu ngamuara dina diri kuring teh baris dipiara ku kuring. Muhun. Walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring teh moal dikokotor, moal digegeuleuh. Mugi Gusti ngaping ngajaring ka diri abdi. Ayeuna mah hate kuring keur meujeunna bungah. Cinta mekar dina dada bareng jeung jarawat nu melentung dina ieu pipi. Bae geura ngarandakah, terus kembangan, terus buahan. Walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring teh keun sina sumalir terus terus ka anak, ka incu, ka buyut, ka bao, terus nepi ka keturunan anu pangjauhna. Pancen kuring bajuang sakuat tanaga sangkan eta walungan cinta teh terus sumalir ka samudra rahmat Pangeran, insyaallah. Ieu jarawat beuki asak, ieu hate beuki nyanyautan. Akang ari ayeuna aya di mana? Sakitu wae monolog Sunda anu tiasa ku kuring didugikeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.